Ah, mending nyair ngala jeler, mending nyair ngala bentir, sakalian ngala nu tikner, detik-detik oge bener. Udah gitu ah, bismillahirrahmanirrahim, summa ila arwahi. Bro. Sambut heula ieu mah. Duh, naon deui eta deh. Ah, aing anu saridu ieu teh. Hayu euy caina di dieu mah euy. Ieu teh susupanan nu leutik atawa ayakan nu gede ieu teh ini asa rupet kieu aing mah. Dia jeung ngojosan kana cucungik deh. Kamari mah nyetrum ribut jeung nu ngurek. Wow. Piraku disusukan meureun moal meureun ah moal aya nu ngalarang moal aya diomongan deui meureun. Kan ieu anu asa rupet kieu euy. Nyair lauk menang jeler, nyair jeler menang bentir. Sekalian menang nu tikner. Ah, sia bari jil atuh sia teh, bentir. Euy. Iya. Tarik caina meureun euy. Ah, itu rada lega itu mah euy, kalau bah curug tuh. Rada lega mah eusan tuh. Asup sih kana mah ye aya kantor ronton ye. Heuh ah, asup. Jika anu nguseup di nya. Patut teuing ah, baheula heula we ieu mah. Nah, siapa cepat dia dapat. Nah, susukan milik negara ieu. Satu menang-menang mon mun teh anjing ah. Nguseup disusukan. Eh, esa. We rame esa aing kamari pas sia jeung nu ngurek jeung nu nyetrum. Oh, aing keur ngurek esa keur gere-gere ku aing karek gedek nyangut setrum. Setrum deui atuh sudah setrum. Oh, pan aing teu boga setrum mah mun esa. Temen heula aing garokan ah. Entah sia eueuh senian goblok. Cicing sia. Sugane meunang di dieu teh. Ajau, si kuning pandai berenang. Hi, hi, hi. Ayo tuh, ayo tuh. Ajau, anjir, si kuning pandai berenang kata mah. Huh, itu siap. Jauh. Si goblok we. Sia teh nolo pan aing keur nguseup. Geus maneh deui wae sia teh. Atuh rek naon make jeung ngagogok cair eta rek naon. Siga nu jadi musuh dengan aing teh kamari ngurek aing nyetrum. Atuh sia nguseup aing nyair. Heuh naon eueuh gadag pisan pan aing keur nguseup mah jeung Sia mah cair. Hate jeung aing nyair nyair. Si eta dok. Oh, eta si goblok aing kamari nepikeun ka guyang pamajikan aing teh tulus nyuruneng ah. Gara-gara si eta mon dah. Ah, sia mah sia eta mah lalabuhan ngahaja geura. Lalabuhan sia meureun kada deui meureun nya. Orang mau gituan. Oh, heula jeung aing mah naon ka sia nguseup aing nyair. Lah sia we tukang nyair goblok ah, tukang nyair tai. Ah, sia mah hina ka aing wah. Eh, segeun. Eh, jelema teh wararas sia. Awas ya ku aing panggil di jalan dipegat ku aing dibajeng geura ka sokor teh geura sia. Emang ah urang neangan ka itu dong, mon. Anjing tukang nyair goblok tuh, nya kamari nyetrum. Ah. Ayeuna geus nyair tapi omongan pisan hirupna teh. Penyuran keduaan itu. Aing tuh wani anjing. Ah, panya aing ngajak neunggeulan teh wani di sia teh. Sama panya aing heueuh gede kawani anjing. Sia, apan aing mata kabur oge eueuh kawani, sia sieun aing teh. Geus itu mah gede kawani sok ngeluarkeun adatna aing teu wani sia mah teh. Cek kodam heula atuh sia teh. Cek hodam naon, pan aing teu boga hodam pan mau aing tah mau pedol pop sia. Isian ka saha ah pan aing aing teu boga kolot sia. Ah, iya. Palingan ya. Dan tarereh deui wae ya. Duh, leubet wae ieu nya. Panen we ieu mah milik urang ieu mah. Nah. Ah, ieu mah anjing. Sensa ieu mah euy. Ieu euy. Bisi enak kadar ieu. Ah. Power hungkul ieu mah ya. Sip. Aing sakali ngalak wat sakieu euy. Ah. Bantai ku aing ieu mah kabeh lah. Aduh, nya banding harga kertarik saparapat sabari teh 500.000 gitu. Sabar menang milik aing mah. Berkah. Aduh, panas anjing udah cabe poho aing. Hah. Yuk ah, si aya nu ka dieu. Duh. Anjing. Saha itu? Yang barudak euy. Eh, woi. Sudah. Rambutnya. Anjing kadeleueun ieu mah ku barudak aing. Saha anjing itu? Ayo teh samperin samperin. Turun man, turun. Naon sia teh? Ngararuas wae bual. Eh, kenaon eta kade ling mal atuh. Wah, gegabah sia teh. Ah, buat teuing ya. Naon keur panen? Urang nu ngaborong cabe ieu ya teh. Asli. Asli. Ah, anjing daripada aing kapanggih sorangan beh tere nya tere yeuna. Yang cenah mantuan ku aing deui ngarukeun aing nu ngaborong. Asli aing mana naon mana pagarawean kieu marawa jejer kitu rek ka mana? Eh, pandek nguseup, pola pasea jeung nu ngurek jeung nyair. Aing mah mending jalan ditu jalan ditu buru. Bantuan kayak diburuhan. Amu asli maok palingnya. Iya kurang diborong. Asli nah. Asli sih buru-buru. Daripada gua gawe asli beneran. Asli. Oh, siap atuh. Ulah ulah, Bu. Kali jago goblok. Deh aing beunang deh aya batur kayak katewakna. Masa atuh sia teh. Tela atuh da kudu lompang sih teh. Halus mana cabena? Bagus, jigana keur mahal ya cabe. Beureum kieu jiga strawberry nya. Tapi aing asa curiga mon euy, kade bangsat aing. Bahan mawa mon. Ye, kalau kasih tarik ciwis teh balalek. Sosok kadari ieu bantuan buru sia teh lain ka gituan. Engkau aku kulutus nya nitah ini. Eta bari darpa ngalana bisi marurag euy. Nah, aja jiga muni barepa darepa di kieu we teh dipetikan bisi ka nageun etana sok depa we depa ngalana depa sia teh. Mana da henteu tuh teu marurag henteu. Aman kieu. Heueuh geus alam kitu pokona mah sok buru lah. Asa beuki kieu hati teh asa curiga ieu mah. Tapi bangsat euy. Leuweung saya bray. Nyair teh bebenangan mah kakanan pasea jeung nu nguseup. Hah? Saha itu euy? Ungkuy-ungkuyan di hana kitu dararepah. Gak mendingan ukur anakan. Ada ini cabenya ya. Ci sia mah bakal menang milik nang gitu. Itu cabe keur mahal. Hayo siap, Bang. Huh, panya aing nu gablegna goblok teh. Kela-kela. Alamah ieu teh euy. Aduh, aing keceplosan ya. Eh, saya di kamar anak ke heula naon maneh? Sok buru lain. Ayo. Maksudnya naon ieu? Kela kela kela. Mana sia da ieu mah kebun cabe Mang Eden, Bang. Oh, aing naon dok. Naon? Heuh, pan ku urang diborong. Tuh, udah tadi ngomongnya diborong, diborong, diborong gitu. Ditebas, ditebas si mata barudak dia keur ngalempang daripada eueuh gawe geus digawekeun ku urang. Mana ngiluan mah? Oh, aing nya daripada teu hasil. Ya, daripada gituan mumpung ieu wadah gede sok buru. Aing ya loba yang ingetin ke pasar loba ieu. Aya aya lah ieu asli teh. Asli sok sok. Aya aya bawaan balik ka imah urang asup. Heeh. Atuh mana-mana wadahna buru. Buru lah ieu loba keneh tuh. Kadikeun ieu wadah. Alana kade cing apik bari ungkung-ungkungan bisi arnag bisi eta dia. Ah, keur murah ieu cabena atuh. Mahal sia teh sosok buru-buru ah. PT bapak pira cabe murah atuh. Alhamdulillah ade euy bawang teh euy. Arejo euy. Tereh panen deui wae. Cabe sedik deui euy. Kasusul ku bawang ieu mah. Balik ku baradag bawang teh euy. Teu leutik keneh euy. Eh, saha itu anjing carutak kitu. Rongko si koplok teh. Si Cing, pahureum euy. Kade yeuh. Saha wae itu euy. Lobaan kitu anjir. Ah, iya iya bangsat siang bolong teh ku aing banding. Pahureum anjing. Berarti si goblok sok melingan cabe aing teh. Eh, melukan ku aing tadi kemit ya barang peuting di dia gitu. Eh, sia tapaleun aing. Cabe impor ke Thailand Awas. teh. Sok. Sok we di daerah jang bari balalik mah. Sia ku aing. Kontan Aing pulang belajar Kontan di ku aing ya ku bayar aing. ieu mah. Terus ini terus kan gitu mah. Aksesoris. Bangsat yang bolong bolong. Aduh, jang ngaralaan we, jang euy. Oh, Mang, ieu Mang, ieu Mang. Mang, nuju Mang. Kok ngara aing teh teguru dengan pagawe segala rupa lah. Gila kata rajin euy teu tahu ge maraneh euy. Ah, atuh da hidang Mang atuh ieu mah. Wah, komo we atuh. Salah, kamu juga Mang. Jom-jom aja lalaman euy. Com, mana ka mana, Com? Weh, Kela Mang naon itu Mang? Dek kamarana sia dek kamarana. Lain naon ieu? Depan keur diborong. Borong usaha, sia teh usaha. Itu itu Pak. Tadi. Teu aweuh aing mah. Eta teh bangsat tebal sia dari kanan. Sia ku aing dilapor ke tebal sia. Terus sia kali lu lompat. Wah, ya, ya. Kabur kabur ah sia ku aing gehet. Goblok, opatan. Geus kagok. Lawan apa? Kira kira kira. Marta orang ini dia. Kade itu itu. Ah, sih, beda sih mau enak. Gitu antum. Acel anjing kabur kabur. Ah, sorangan sih goblok. Eh, Baru baru udah. wah, aing sih goblok. Asia atuh gua goblok. Cam, ayo cam, buru cam. Buru antri antri buru. Stadion sia tuh sok. Sok sok anjing. Aduh. Ajar bodoh, itu mah sorangan ieu opatan. Heeh. Mata kagok kapanggih. Mending jadikeun korban sih itu ya. Ah, eta. Kas. Ayo, bro. Tang tang. Bro, bro. RW ini kieu mah. Hati-hati campur. Ah, heuh kitu. Ah, campur. Nyerahnya, nyerah, capek. Ah, Mang, pulang, Mang. Capek Mang, tuh dilaporkeun. Ah, Mang. Bari tuh ngobrol lah tuh, dulu lega. Ah, Mang, Aing. Ah, Mang. Oh, siap, Mang. Ya. Kalem, kalem, Mang, kalem. Goblok. Capek aing udah sia teh. Wah, weh. Wah, sia kehed. Aing teh melakukan 10 tahun atau gitu teh. Oh, Mang, hampura, Mang. Cor kieu lah kieu mah. Sia teh mah tong kalalabur goblok, jalan oge gitu aing capek sia teh sekolot aing teh. Oh, Mang, hampura Mang, atuh Mang. Goblok pisan. Mang, hampura Mang ya. Aduh, aduh. Hampuranya mah. Oh, keur bae lah. Coba sia. Mang, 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 hampuranya. Udah keroblok si anjing aduh aing gawean anjing aduh. Nah anjing korban kieu ya. Pada capek di palingan aing mah pesawan kudu bukan. Jawa kincom. Tah gitu atuh Mang. Cing daek. Kamu beres konten teh euy, beres di tempatna euy. Beresan Nyari deui. kan pesawat. Udah tinggi. Cina apa Bang nama? Selamat menonton guys. Perjuangan untuk monetisasi guys. Dok-dokan ieu malah. Kaculna mana, Mang? Aduh.